kusuji babale tetep ing dalam mertelakeun tamyiz. At-tamyizu wal ismul mansubul mufassiru liman bahama minaz zawati. Tawi tamyiziku daya tamyiziku isim kang dinasabkeun kang mertelakeun kada barang kang samaryama saking sakeh zat. Tamyiz eta isim nu dinasabkeun termasuk mansubat anu ngajelaskeun kana barang-barang nu samar perkara nu samar ti bagian zat nu samar tamyizan apa jelas. Oh gaulika yaiku sompamane ucapan sirata sobaba Zaidun wis ngocor apa Ki Zaid naonna ieu ngocor teh nya irungna ngocor teh zat Ki Zaid teh geus ngocor ceulina ieu teh nu ngocor teh si Zaid teh zat geus ngocor apakah bobogaanana ieu teh nu ngocor oh sanes naonna tuh arkon saking keringet teh oh keringet nah jelas kan tadina samar jadi jelas pegawaian budak di pondok ieu mah bagian budak letiknya ji kos kieu mah teu layak diaji ku kolot kos kieu kulantaran kolotna bedegong tuh bisa diaji deui atuh wa tafaqqa abakul lan wis guplak giplak sabaki bakap oh ki bakar budak ku ari mah tu deuleu lumpang na geus pohara jasa kepata deuleu ku sia ni egang kitu guplak-giplak naonna ieu musah man gaji he oh horeng lintuh pinuh ku gaji wa taba Muhammadun lan wis wangi sapaki Muhammad sengit ki Muhammad naonna nu sengit teh nafsan awake waduh setara itu isrina lan istuku ingsun ing 20 kaula geus meuli 20 naon euy gulaman pandai kawan atau gulam wa malaktu lan wis ngamilik isun 90 ing 90 naon ieu ngamilik 90 najatan itu wedus kacang bogat 90 wedus kacang. Wa Zaidun akramu binka uti Ki Zaid iku kang leuwih mulia tinimbang saking sira. Oi Ki Zaid mah leuwih mulia tibatan anjeun. Naonna aban bapane. Waduh. Wajmalu minka lan leuwih elok iku kang leuwih elok tinimbang saking sira. Apane leuwih elok ke wajhane wajan wajahe. Beungeutna. Wala yakunul tamyiz illa nakiratan lan oranana ana apa tamyiz angin iku isim nakirah nyen tamyiz mah kudu isim nakirah wala yakunu illa ba'da tamamil kalam lan oranana ana tamyiz angin iku tetep ing dalam sausana sampurnaning kalam kudu geus terangkai mubtada jeung khobar kudu geus terangkai fiil jeung fa'il kakarak timbul tamyiz dah ieu mah pegawaian budak tuh ngaji kos kieu mah ieu kakarak belajar maca ieu ngaji najurumiyah atawa naik ka alfiah itu ayang ke bab tamyiz eta mah teh dimaksud nu dimaksud kurang penafsiran daripada tamyiz cek ahli tasawuf ulama sufi la yakunul arif arifan hatta yahsula lahu tamyiz baina ad-diddain allazaini waqa'a bihima at-tajalli masya Allah oranana ana sapawang kang maripat ing Allah iku maripat malah hasil kadu arif opo ngabedaakeun ing dalem antarane lalawanan loro kang karone tuniba kalawan karone lazain opo at-tajalli tajalli atufayu mayizu maka bisa ngabedaakeun ya arif bainar rububiyah wal ubudiyah ing dalem antarane sifat kapangeranan lan sifat kahambaan in mauharin wahidin ing dalem nggon lahir kang suwiji wa bainar ruhaniyah wal basyariyah lan ing dalem antarane kang bangsa ruh lan kang bangsa manusia wa bainal hissi wal ma'na lan ing dalem antarane hissi lan makna wa bainal qudrati wal hikmah lan ing dalem antarane kudrat lan hikmah
wa bainal amri wal khalqi lan ing dalam antarane alam amri lan alam khalqi wa bainas syari'ati wal haqiqati lan ing dalam antarane syariat dan hakikat wa bainal fana'i wal baqa'i lan ing dalam antarane fana lan baqa wa bainas sakari was sahwi lan ing dalam antarane mabok lan sehat wa hakadza lan eling kaza kaya ikilah iki mazgur wa hakadza lan eling kaza iku kaya ikilah mazgur sairud diddai utai sakakarine lalawanan loro al mawjudain kang mawjud karone fil kaun ing dalam mawjudat mumkinat alladzi waqa'a bihi tajalli kang tuniba kalawan ladzi apa tajalli bainar rububiyyah wal ubudiyah ing dalam antarana sifat kapangeranan lan sifat kahamba macanage hese komo ngajelaskeunana geus hese ngajelaskeunana hese nyontoanana geus hese nyontoanana hese karasa geus hese karasana atuh hese buktina geus ku urang kuari we hese ngabuktikeun wali ieu mah tergantung perasaan masing-masing sebab cek ajengan musannif di dieu at-tamyiz alla yakunul arifan henteu dijadikeun ahli marifat sebagai arif teu aya arif dijadikeun sebagai arif moal jadi arif manehanana hingga hasil heula ka manehanana ngabedakeun antara didden dua lalawanan cek ahli mantek ad-diddani la yatabi'an didan moal bisa kumpul salilana luhur jeung handap moal bisa kumpul bagus jeung goreng moal bisa kumpul akhirat jeung dunia moal bisa kumpul Allah jeung khaliq jeung makhluk moal bisa kumpul geulis jeung goreng moal bisa kumpul beurang jeung peuting moal bisa kumpul didan ad-didan la yatabi'an. Jadi atuh engke ahli ma'rifat mah bisa ngabedakeun antara dua lalawanan. Urang ge bisa ngabedakeun luhur jeung handap mah kadeuleu ku mata, lohir. Urang bisa ngabedakeun antara poek jeung caang, beurang jeung peuting bisa keneh tamakos kitu mah. Ngabedakeun. Tetapi ieu mah ngabedakeun baina diddain allazaini waqa'a anu tuniba bihima terjadi ku ieu diddain at-tajalli jelas. Tajalli teh ebre. Tajalli teh kadeuli jerona. Tajalli teh nyata. Lamun cara awe mah geus dibukaan bajuna tajalli. Geus kadeuleu narongtot. Geus kadeuleu putih mun putih-putih mun hideung-hideung mun aya cedaan kadeuleu cedana mun aya dotonan kadeuleu dotonna. Teh tajalli ngaranna. Wali encan dianggap wali jeung moal bisa diwali-wali kecuali nyana bisa ngabedakeun antara dua perkara anu lalawanan sehingga tajalli bainar rububiyah wal ubudiyah sehingga terjadi antara ruhaniyah wal basyariyah dengan tajalli nyana dibere ku Gusti Allah. Mun kamari urang ngabahas kasyaf mukasafah ieu teh tajalli jelas. Jadi dibere leuweuhan ku Gusti Allah. Seorang wali teh bisa nganyahokeun dengan jelas arah eta manusia. Bisa dijelaskeun ku manehanana hiji perkara, ditajalikeun ku Gusti Allah. Artina ditajalikeun rek kumaha nganyahokeun kana hakikatna. Masya Allah. Nu mantak nyara rambung lamun si ieu geus ditajalikeun ku Gusti Allah kapanggih ieu jeung hiji jelema nyana wali kan tajalli tah kanyahoan hakikatna berat wali itu ge kan ka urang teh tajalli deui
nyaulnya nak ditajalikan ke Gusti oh wali mantak layaripul wali ilal wali sebab patajali tajali jadi peteropong-teropong coba yang nyaho kernaon coba itu teropong oh keur ngisi sia kadeuh keur ngisi teropong deui oh wah ku batur teh nu itu urang neropong ka ditu jangan neropong ka urang keur ngopi teh mah teropong dukun atuh kos kitu mah Gusti Allah doa guru lain kitu teropong-teropong kali lain kitu lain pakai teropong-teropong make mantra-mantra kos kitu lain kulantaran manehanana geus tinggalkeun makhluk teu hayang aing ngahiji jeung makhluk riweuh ngahiji jeung makhluk mah tapi makhluk moal bisa pisah jeung urang sebab urang hirup di dunia manusia ngahiji jeung manusia deui atuh pek bae ngan ulah ta'aluk aya wali ngonci bae di jero imah jelema di luar bae sapoe 2 poe 3 poe ih sabodo bae tah cenah mun teh hase kaluar ieu menit balik bae atuh jadi mah hayang kapang jeung sia ieu enggak sia mah embung papegatan salah eta kos kitu urang mun nyaritakeun syariat pasti salah tapi lamun urang menelusuri ke alam anu asli pasti urangnya hayang kos kitu ngan moal kuat ieu mah keur carita ngajauhan makhluk teu hayang aing riweuh jeung makhluk mah sebab makhluk mah mun teu mere menta sedengkeun aing mah dibere hayang dipenta embung henteu ieu mah pokoknya aing bae boga dek disalurkeun aing mah adapun aing mah kitu patulah patali jeung henteu Allah henteu ka Allah bae aing urusanna jeung Allah dunia geus teu dianggap punyana anggap bangke dunia jipah bangke ada dunia eta adalah bangke sahabat bareng jeung Kangjeng Nabi lempang begitu ke lempang ningali bangke toel sahabat itu naon bangke sanu hayang katarajang ka datang ku atuh embung cek Kangjeng Nabi Gusti Allah mencerca dunia leuwih daripada jelema nu boga bangke terhadap bangke ku ijid-ijidna dijieun mah dijieun jang nyoba ka manusia mentak gunung-gunung dipersilahkeun ka Kangjeng Nabi dek jadi emas teh hayangeun Kangjeng Nabi ai urang kuari puasa muasaan bangke ente jadi geus nilaian di mata Kangjeng Nabi dunia kitu keneh di mata wali memeh jadi wali na otomatis manehanana api-api heula lalagaan heula bari tafakur lalagaan bari tafakur kayak kebal dibere ku Gusti Allah jaheuh horeng dunia mah hina begitu neuleuh kocomberan leuwih keji tibatan kocomberan bakal datang kadinya urang lamun terus tafakur terus bakal jasa ngan aya nu teu kuat diberena teh mungkin hanya 10 menit encan heula can istiqomah aya nu dibere teh 5 menit aya nu dibere teh kitu sajam lah ulah hese-hese keur kieu beheuranan ieu urang ayeuna mah keur bobogohan begitu bobogohan jeung hiji awewe teh dibawa batur tah kadeuleuh ku mata urang bawa bebede urang ka bogo urang teh dibonceng bari seserian nangkel deui sial jasa deres mun teu nangkel mah nangkel bari seserian lalagaan teh bari nyana nengo ti tukang kahareupan blon eta nyaho sia nengo kadeuleuh ku urang haram jadah goblok gas datang ka dieu bae aing benci terhadap Sarwiti tidak ada maaf bagimu tata benci tata kos kitu tak kasih Sarwiti lantaran geus jauh jana teh ka urang teh api lain geus teh hayang eta keur carita kikituanan teh hayang aing atawa urang ngadahar daging kemudian karasa penyakit darah tinggi urang mulai tinya ka dokter geus ti dokter cek dokter jangan makan daging urang persetan dengan daging sial tak daging ngajadikeun penyakit ka aing detik ieu menit ieu jam ieu moal ngadahar daging aing los can sia 1 juta kali dingeunah-ngeunah daging lantaran ka urang karasana teu ngeunah karasan ka urang naek darah ti urang teu hayang aing pepegatan jeung daging
kuari ngadahar es tadi nama nikmat barang kabar dia asal ngadahar es lang asal ngadahar es lang periksa dokter, wow darah rendah, ini bahaya kalau dipaksakan makan es bisa drop ini out nanti lolos jadi DPR memantep ini mah lolos umur sia. Oh guys, 1% aing dengan es tete aya kebahayaan anu patalida jeung awak urang persetan dengan cinta karena urang teh diapilainkeun persetan aing persetan dengan daging lantaran mangpaatna ka aing persetan dengan es dan berbagai setelah urang nyaho dunia ternyata ieu teh nyilakakeun ka urang sakumaha nyahona jelema nu darah tinggi terhadap daging sakumaha nyahona jelema nu darah tinggi kana lauk asin sakumaha jelema nyahona kana es kana darah rendah tidinya nyaho mangpaatna horenganan ieu mah dibere nyana kanyaho ku Gusti Allah hakikatna dunia ijid terhadap dunia geus lamun dibere teh mah ku bupati nyana make hitung-hitungan gede apa leutik kitu kan pun gede lumayan sekalian ka neraka letik papan ka neraka ongko letik kayak gitu mah gede lah gak ngubrus geus lah pokona ya perhitungan kayak gitu bangsa 1 juta 2 juta teh hayang aing basang geus aya main nilainya 50 ya bisa ditambah tolol tengah ki goblok nyaho ieu teh cilaka embung urang embung melalui naon ieu nyahona cilaka melalui doktrin ahli sufi sanggeusna urang zikir kemudian tafakur kemudian muraqabah dibere ku Allah mata hate urang caang jeung makhluk ulang pepegatan sanyadan zahirna mah biasa jeung makhluk ngobrol bersama samobil rejeng biasa dahar segala rupa teu kanyahoan tama urusan batin padahal nyana geus teh ta'alluq kana urusan kitu jeung Allah be sebab tingkahna manusia dalam rangka suluk beda-beda aya nu di gunung aya nu di leuweung aya nu di imah nyeun pondok pesantren aya nu berpolitik aya nu berekonomi aya anu macem-macem ku Allah dibere bisa bae aya deuk kusuma usul bae kurang kumaha sugihna si Abu Bakar Siddiq da ketika dititah perang teh ngabodalan perang 1000 onta ya Allah hiji onta 10 juta kali 1000 baheulanan begitu Hudzaifah bebeja ka Kangjeng Rasul abdi ge 1000 cek Sidna Abu Bakar embung eleh abdi 2000 ya Rasulullah Masya Allah berarti kan lain jelema leutik di dunia sugih tapi kok menjadi khulafaur rasyidin waliyun min auliyaillah haram ka neraka ge jadi kumaha tuh harta tinggal harta nyana geus lepas tina ta'alluq terhadap harta kuari mulai tek jeung makhluk ieu mah simpulna bae cepetna bae lamun spesifikna angel jeung deui engke lamun dibejakeun nu sabenerna beusi ente haju teresep kana dunia entena mah bisa pamajikan nu di imah udah ceraikan saja saya enggak saya mah teh hayang nyana di imah bae zikir bae kulhu bae emang anak seubeuh ku kulhu gede hulu kan kos gitu badak malwa kaeulanan tenang bae imah keur carita bae heula kuari nafsu kapan Kangjeng Nabi geus ngajelaskeun begitu perang balik perang cek Kangjeng Nabi ieu mah perang asghar iya Rasulullah perang asghar ai perang akbar melawan nafsu Allah karim kumaha carana ta'alam syifa'an nafsi qahra aduwiha yakinkeun ku anjeun syifa'an nafsi ngaluruskeun nafsu nyageurkeun nafsu qahra aduwiha ieu paksa musuhna kumaha caritana urang ayeuna dahar aya opor aya semur aya tempe pikiran orang hayang ka semur hayang ka opor embung ka tempe mah paksa nafsu orang nafsu jeung tempe bae perang aing jeung sia pahit cak nafsu jeung tempe mah pahit teh jadi daging kaje henteu itu bae opor ulah perang urang jeung hawa nafsu coba hayang nyaho paksa jeung tempe horeng kabukina tempe
sial itu lain perang tuh bang kos gitu. Emangnya nama tileletik begini tempe atau lain perang tau kos gitu. Iya mah benar-benar perang mulai guys batur mangga seserian segala non ngeunah dahar jeung opor jeung urang nanti jeung tempe bae menang urang tah perang jeung nafsu menang ngaranna sekali dua kali tilu kali menang urang tinggal cak kawan nafsu sia kunaon ngelehkeun aing tolol dah minum tas dahar teh nya panas mun nginum di esan mantep jasa ulah cek urang teh cai satelit bae langsung totor di satelit langsung bau besi tak bau besi geus pokona eta bae geus pokona ayo eta bae paksa ku Masya Allah ieu teh pahit perang jeung nafsu teh kos kitu perang jeung nafsu nah kuari kembali ke perwatakan mata diwatekeun ku Gusti Allah nikmat lamun nu indah-indah cili diwatekeun ku Gusti Allah ngadengi hayang nu merdu-merdu irung diwatekeun ku Gusti Allah ngambe nu seungit-seungit sungut diwatekeun ku Gusti Allah letah teh ngadahar nu lazat-lazat leungeun diwatekeun ku Gusti Allah ngeunaheun lamun nyekel nu hipu-hipu danger maksudna jeung sajabana tah eta perwatakan kuari perang jeung watek perang jeung watak eta adat garana supaya orang amrun supaya jadi khorikun lil adat ieu perang jeung nu kitu geus urang kuari mah lamun ditawaran kawin cikolot teh aya dua pilihan jeung sia itu sarwiti urang Cikupa tanu ieu Sumenem urang Brebes barang di dalam sarwiti mah jangkung letik bulu matana bentik irungna mancung Masya Allah karim lenggik sakumaha biola Masya Allah ja aslina mah pan urang Parehyangan orang Bandung si sarwiti teh aduh asalna mah ngaranna mah Dewi ieu barang ka Cikupa ganti jadi sarwiti endog sapotong ieu gadokna ge ya Allah pipina ngadaun seureuh ya karim Masya Allah iya cangkeng na biola bitis na buah jantung waduh ya Allah ya Rabbi ramona marcut luar biasa barang neuleuh Suminem irung tanggah kaluhur ya Allah ya Rabbi gadondog hijian iya naon karang-ngaranna bitis nangka lain jantung nya hideuh cak nafsu resepan ka sarwiti lantaran urang menuju akhirat bebeja ka abah bah kula mah Suminem bae emang kurang gitu abdi mah ke akhirat mun itu engke terlalu sayang abdi ka dia itu kitu sih moal disayangi endek disayangi ngan maksudna ninggalkeunana abdi teu khawatir jadi abdi ka mamana teh tenang pan bisa tenang saanu hayangeun ai kanu itu merempan abdi di ka mamanana jadi abdi engke ketika abdi ibadah ka Gusti Allah asana wah pamajikan ieu aya nu ngaganggu besi kitu ari Suminem mah keur diganggu bae los wah siapa jadi kos kitu abdi ka Allah saha satu bisa milih kos kitu ketika dibere pilihan eta ieu aya baju nu ieu hargana 500.000 nu ieu hargana 50.000 rata-rata milih nu 500.000 tapi lamun urang deuk ka Allah perang jeung hawa nafsu aing hayang nafsu kadinya teh pasti dipakena ge leuleus kana awakna ge ngeunaheun tapi aing milih nu 50.000 bae ateul tinggal ateul carang kan eta jeung hawa nafsu karana tuh perang jeung hawa nafsu nu mantak disebut akbar kunaon lantaran watasna dan kapae ai perang di medan laga mah sabulan 2 bulan 1 tahun 2 tahun selesai hirup atau pae tapi perang yang hawa nafsu datang kapae ketika umur urang aya 80 tahun kuari ka karak 30 tahun panang ya perang yang hawa nafsu nah iya nafsu ku urang geus diperangan eta ka karak cara-cara neuletik aya deui ke cara-cara anu leuwih dahsyat deui
kuari mah keur kitu bae ngabayang-bayang kurang teh wawatekan mata wawatekan ceuli wawatekan irung wawatekan awak urang ieu kurang diperangan sehingga urang terjadilah khariqun lil adat nu biasana peuting sare urang teh henteu aing mah teu sare aing mah eta nu teu peuting sare mah tuh biasa tah mah wawatekan manusia kos kitu ieu mah henteu pake nonton bola bae geus khariqun lil adat teh ge ngan ngahiji jeung jurig kuari mah teu peuting teh paling teh subuh cenah ulah sok sare mah teh subuh masalah ketika orang dekat Allah mah kunci ku urang lawang trek teu hayang cenah geus eta tamu-tamu gua geus pegatan jeung jelema aing mah ngedek bebekalan doang mah teh subuh ge bebekalan doang ieu mah jang peuting deui enggeus tamu ge geus saseun pamajikan geus puyengeun heuy kaji itu tamu nggak santepan bae daek tungguan daek balik lain gitu kayaknya orang jauh lah aing ngundang teu naon teu lain gitu nyara boga keperluan aing geus teu peduli keperluannya anak kaju kok jadi kos kieu geus urusan bae ku sia bila perlu sia ge ka ditu bopan jadi ka haji dia kos kieu bareng ngaji di Ciloma kula loba omong sia endek jadi wali bakal kos gitu saha bae teu peduli ka manusia teu peduli ka dunia teu peduli urang nu mantak nyongsrong ge aya kepedulian ieu mah geus teh Allah bakalna geus kumahanyana bae geus karso karep sorangan atuh geus sih atuh aing mah jeung Allah ketika encan jadi mah nyana ge tetep masih tagoyeur ketika ku Gusti Allah jeung makhluk geus bisa jeung dunia geus bisa jeung nafsu geus bisa jeung setan ge geus bisa engke mah bisa ngabedakeun jelema ieu sosokna doang kiai padahal mah keur kaasupan setan nyaho jelema ieu teh polisi ieu sosokna mah manusia padahal jerona mah setan nyaho jelema ieu teh sabenerna mah ustad tapi sabenerna mah setan nyaho kok bisa kos gitu sih rahasia Allah nyana keur katerapan ku setan sebab dibawa ku hawa nafsu kanu hawa nafsu teh kendaraan setan ngancik di hiji kiai ngancik di hiji aibuya ngancik di hiji polisi ngancik di hiji abri ngancik di pedagang kok bisa nyaho sih pan nyanana geus merangan setan sehingga nyana wau jeung setan teh bisa digerokeun ka dieu setan kades ya embung cek ka dieu tampiling sakuai setan Imam Syafi'i nyahoeun ieu setan ieu lain Syekh Abdul Qadir nyahoeun ieu setan ieu lain Imam Abu Hanifah nyahoeun ieu setan ieu lain kabelah dieuna diteruskeun terus ku para aulia Allah nyahoeun ieu setan ieu lain ieu setan ieu lain ieu setan keur ngancik di manusia ieu keur ngancik di kiai ieu keur nyahoeun nyana teh nu mata kiai tinggal kieu teu peduli aing mah kunaon jerona setan nyahoeun nyana mah teu sambarangan jeung kiai ahli hakikat mah cicing lain sa cicingna seri lain sa seri-serina percis kos urang bobogohan jeung awewe teu bisa urang berbicara make sungut mata saling kedip make isyarat cukup ahli Allah ge sarua bae teu meunang ngajelaskeun cukup dengan isyarat cicing mahal penuh arti sebabnya keur jeung Allah ngomong penuh arti sebabnya keur jeung Allah sagala rupana kuari Allah ikir carita ngan penuh rasanya nama tah moal waka disebut wali nyana lamun encan bisa ngabedakeun antara sifat rububiyah jeung sifat ubudiyah nyahoeun nyana si itu mah diuk ke keur ibadah nyahoeun nyana si itu mah sanajan sujud deui lain keur ibadah nyahoeun nyana si itu mah maca Qur'ana keur ibadah nyahoeun nyana si itu mah maca Qur'ana lain keur ibadah nyahoeun nyana ieu ceramahna keur ibadah nyahoeun ieu mah ceramahna lain ibadah nyahoeun nyana ieu jadi pamarentahna keur ibadah nyahoeun nyana ieu henteu jadi ibadah selalu nyaho dibere nyaho ku Gusti Allah ditajalikeun hakikatna perkara lantaran nyana geus berangkat sanggeus berangkat geus usul geus jadi arif billah lamun encan datang ka dinya encan jadi wali mantak rata-rata wali jeung wali deui senyum nyahoeun sebab ditajalikeun ku Gusti Allah kadeuleu arahna oh lillah oh itu lillah jeung lillah ngahiji
kanyahoannya oh wali oh iya wali ngan engke pangkat kawalianana nyahueun bahwa aing leuwih handap bahwa aing leuwih luhur nyana bisa ngemukakeun itu di ditu kelompok walina ieu di dieu kelompok walina nyahoeun sakumaha urang nyaho di alam urang alam kasat mata ieu RT ieu RW ieu lurah ieu camat nyaho nyana ge kitu ieu abdal ieu nukoba ieu nujaba ieu uropa ieu asoib ieu mukhtar ieu imamani ieu aktob ieu gaos nyahoeun kok bisa kos gitu sih kese kos gitu mah kecuali hanya orang-orang anu dibere ku Gusti Allah tajalli ke arah eta nyana geus aya dina alam nu sejen nikmat hirup di dinya nyana mah geus kos kitu bae diuk teh jadi ibadah bae hees gedengna jadi ibadah bae mentak aya hiji setan datang ke masjid begitu datang ke masjid nyana cicing bae kita hanya kok mana cicing bae ulah gandeng emang kona aya nu keres atuh keres sih ulah gandeng lain dihudang nyana mah mun hudang zikir bae hari itu nuker sholat eta mah sholat nage lain ingat ke Allah ieu mantak can mah kajen geuna sholat bae bila perlu dihudangkeun heuh sholat tahajud heuh wirid abeh jaki menang heuh wirid coba ge wiridanna ke arah eta bae si ieu mah ieu lamun geus hudang bae waduh zikirna nya nama lillahi taala nu mantak ulah diganggu hesakeun hees bae wah setan ge nyahoeun setan nyahoeun ieu mah lillah bae lamun ieu mah kos kitu bae ieu mah geus bae mendingan ge ondang bae ondang buleudan bae buleudan rajab geuna beak barang peuting lumayan amplopna jangan ganti ban mah aya lah da setan ge nyahoeun wauheun atuh nyana ge emang katerapan ku setan ieu nyana ge geus mukhalid jeung setan tuh jadi setan teh nyaho wali jauheun ka setan wali jauheun ka setan da bisa kos kitu lah wali mah mentak loba keanehan engkeuna di tubuh wali mual jadi wali mual dengaranan wali layakunul wali oranana ana sapawa al arif arifan mual dianggap wali sehingga nyaho heula ngabedakeun antara diddin allazi waqa'a bihima at-tajalli sehingga nyana bisa ngabedakeun bainar rububiyah wal ubudiyah fi mazharin wahid dina kalahiran hiji nu jelas hiji nu lahir bisa kanyahoan ku nyana oh ieu mah sifat rububiyah oh ieu mah sifat ubudiyah oh ieu mah jelema arah ka Allah ieu mah kana dunya ieu mah jelema kanyahoan lumpat ka mana bage ku wali mah kanyahoan sebab dirina geus leupas tina urusan-urusan eta tah lamun geus kos kitu silakeun jadi raja cara Sultan Maulana Hasanuddin silakeun jadi raja cara Raden Patah Demak silakeun jadi raja cara Syekh Syarif Hidayatullah silakeun jadi raja cara Sunan Rahmat satungtung henteu kitu jadi rajana ieu raja koang-koang moal beres jadi rajana kitulah nu kurang diharapkeun teh ya raja anu bisa ngabedakeun ieu bener ieu salah ieu kakarak datang kala kana fayumayyizu bainar rububiyah wal ubudiyah fi mazharin wahid engke bainar ruhaniyah wal basariyah wallahu a'lam.